Ya Kang, ari comet geus aya nu siap diiangkeun. Aya Kang, keantusan sakedap. Siap. Mudah-mudahan poe ieu pada jag-jag waringkas alias sehat walafiat. Lantaran naon? Amun teu sarehat maraneh pasti garering. Artina maraneh moal bisa ngalakukeun aksi sumedang nyeuk. Ya, Bos. Ici, onah. Siap, Bos. Laporanna. Maaf, Bos. Kamari temenang dompet hiji-hiji acan. Kunaon? Soalna target nu kahiji aki-aki, Bos. Emangna boga masalah jeung aki-aki? Henteu, Bos. Karunya boga rasa karunya mah jang jelema nu bageur. Tapi henteu jang jelema nu jahat. Siap, Bos. Wa ayeuna maranah kudu menang dompet. Ya, Bos. Geus aya na mah bubar. Ilan. Ilan. Untung Kang ngombe oge muka. Comet, kita siap diiangkeun. Ari lanceuk maneh teh otoy saha ngaran aslina? Nu awewe, Kang. Ari maneh boga lanceuk sabraha hiji? Hiji, Kang. Nya tong malik nanya, atuh ari boga hiji mah sotoy maneh teh. Ngaran asli mah lanjut teh Yakti Octavia. Nah, panggilan Ani. Pan, di film Roma Irama oge gitu. Ngaran asli mah Yakti Octavia, panggilan Ani. Suganwe mun gitu mah jodona panggih jeung Ahmad Albar. Lain jeung Roma Irama. Kumangke we, da jodoh mah urusan Allah. Allah. Urang teh antara komandan jeung wakil komandan nu geus teu boga pasukan deui. Heuh, assalamualaikum pasukan euy. Atuh da maneh mah karekrut pasukan nu kitu patut. Kan ditinya nu nyorkeunna mah saya mangan saukur neangan calona. Geus lah ayeuna mah tong dibahas deui, tinggal urang duaan. Maknya maneh di jalan sorangan narikan iuran, sedangkan saya bagian di pasar. Berarti kudu ngarekrut pasukan anyar. Teu wani euy, kudu bebejaola ka Bang Edi. Soalna kamari Bang Edi ngancem pun maneh gagal nasib maneh. Tai, ngopi. Aduh, Akang kunaon? Biasakeun ari nyokot dareun teh ku leungeun katuhu. Oh, kitu. Sok simpan. Nuhun, Cek. Nya mangga.
Aju teh ikhlas. Saya ngesanggola. Saya oke tengah aja. Eta preman kena giyuran, ubak ambek. Terus, usaha teh disamberkeun. Habok, weh. Oh, gitu.